Mitra pamiarsa, wilujeng tepangdangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Panji Wanara. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 16. Sumangga para wargi dongeng urang teraskeun deui atuh reuasna luar biasa Narpati Nagri Mandalawangi Kangjeng Raja sabada anjeunna sumping ka nagrina. Nagri Mandalawangi margi aya hal-hal anu matak aneh nu nimbulkeun pertanyaan. Harita Kangjeng Raja tumaros ka Kipatih Kunjaya. Aya naon Patih sabenerna ieu teh? Cing kaula bere nyaho. Kaula teh ngarasa heran ku kajadian model kieu teh Patih. Kaula nun Gusti. Sae geura kalabat we kaula nun. Margi si abdi teu wasa nyebatkeun ayeuna kaula nun. Ai. Matak heran jeung matak panasaran geuni, hah? Nah, make jeung embung ngabejakeun sagala rupa Patih Kunjaya. Jadi nawang asih ge aya di jero kaputret nawang asri. Yaktos kaulen Gusti. Sok atuh ka jero. Lajeng Kangjeng Raja lebet ka kaputren sasarengan sinarang Kipatih Kunjaya. Barang tos aya di lebet breh atuh. Nyimas nawang asri sinareng nyimas nawang asih nuju paungku-ungku. Ngan anehna teh wireh nyimas nawang asri bari sumegruk nangis bangun anu kanyeriana keur kawas anu mendakan kuah tunggara anu taya papadana. Langkung aneh jeung heran kanggo Kangjeng Raja lantaran teu tebih ti nyimas Dewi Nawang Asri. Katingali aya monyet jeung kuya nu keur ngareluk tungkul bari katingali eta sato nu dua. Kawas anu sedih hidamake jeung murubut-murubutkeun cimata sagala. Ya cimata sakedang kuya brawitra. Aduh, mun buaya ceurik nyarita aneh meureun cimata buaya keur pelet. Aduh, da eta cenah sileget teureub teh saratna kudu cimata buaya cenah kitu. Aduh, nyaan mun buaya mah nya kale kuya jeung monyet. Aduh, diasup kana syarat nu kieu teh wargi mangga urang teraskeun. Kangjeng Raja sakedapan mangajanteng bari rutret ka sakur anu araya di dinya. Bari jeung tacan ngamimitian sasaura naon-naon. Nganu tetela kabehanana ge semu anu sedih. Ngan Patih Kunjaya wungkul anu harita katingalina teh siga nu rada berag. Hei Patih, aya naon ieu teh? Aya naon ieu teh nu sanyana teh aya naon? Pangna nyimas Dewi Nawang Asri nepikeun ka sumegrug nangis samodel kitu ieu teh. Teteh, aduh kumaha teteh, abdi teteh. Sabarayikeun bae tetehna nu nyariosnya. Rai mah cicing-cicing wae nyakeun urang aku teteh cumariosna laporan ka Kangjeng Raja. Rai mah sieun teteh. Moal naon pan aya teteh nu tanggal walerna. Rai mah antosan me heula. Nyimas Nawang Asih ngalesotkeun rangkulanana Nyimas Dewi Nawang Asri. Atuh bari anger tumungkul Nyimas Dewi Nawang Asri ngised salikna. Murubut cipanona estuninga taya sasa saatna. Bari anger manahna poharana langsana. Atuh lebaha dieu sieun deui atanapi nampi bebendon engke ti Kangjeng Raja. Nu ayeuna parantos sumping aya di payuneunana tos mulih bubujeng teh. Lantaran Kipatih Kunjaya henteu kersa ngawaler, kaayaan kalah ka jadi api lain terus Kangjeng Raja nyaketan ka Nyimas Dewi Nawang Asih. Lajeng anjeunna tumaros darianaker. Nyimas, geura nyarios nu leres Nyimas. Kalayan muga kersa terus terang aya naon atuh sanyana ieu teh Nyimas? Nyimas Dewi Nawang Asih lajeng kapayun ngesod calikna lalaunan teras nyembah
sababaraha kali hormat naker ka ingkang neraka kalayan pokna sasauran. Duh Gusti semaheun sareng hormateun jisim abdi kaula nuhun junjunan abdi Rabu sadaya pangeusina negeri kaula nuhun. Pamugi salira ulah bade kaget sareng ngabendu nyaeta upami parantos ngadangu haturan di jisim abdi atuh kaula nuhun. Ngadengi atuh kasauranana Nyimas Dewi Nawang Asih kanggo Nyimas Dewi Nawang Asri mah mangkin sedih nu aya meniting sereset kana hate meni asa digerihan ku hinis. Anjeuna atuh nangis kalaka mangkin tarik malahan mah atuh asa meni geus ngagampleng-gampleng we aya pedang nijas kana beuheung nepi ka sapatna. Atuh sirah gugulutukan cenah harita teh bari getih abor-aboran getih ubar aber kaditu kadieu. Sedengkeun Kipatih bangun anu gemu puas bari anjeuna ngarasa yakin yen Kangjeng Raja barismi hukum anu kacida beratna ka Nyimas Dewi Nawang Asri katut kaden Santiaji oge ka Nyimas Larasati nu geus jadi sato. Nu matak upama Kipatih harita bari jeung jubah jebi luhur harita tege kawas nu gumasep bari lanjang linjing lelempangan segala rupa bari jeung ngaganong leungeun lir ibarat hiji anu kumawa sawe di dinya ari Kangjeng Raja Prabu Rangga Pandika mangkin ngaraos heran sareng panasaran numawi lajeng sasauran ditujukeun ka Nyimas Dewi Nawang Asih. Kumaha Nyimas? Aya naon ieu teh nu sanyana jeung herana keur kaula teh? Di dieu taya anak kaula. Ka mana ari Santiaji jeung Nyimas Larasati? Jeung eta make aya monyet jeung sakadang kuya sagala. Ibarat dina dongeng sakalang kuya maling cabe ka kebon bapa tani. Na ti iraha Nyimas Dewi Nawang Asri nginguk ngasasatoan? Hah? Ti iraha cing geura jawab. Pangrasa mah can kalaporan Nyimas Dewi Nawang Asri ngingu sasatoan model sakadang kuya jeung sakadang monyet. Jeung eta ningali sakadang monyet meni badag-badag teuing. Oge sakadang kuyana ge nya kitu keneh meni kacida badagna. Cing geura terangkeun. Geura jawab, terangkeun nu sanyata-nyatana ka aya nu sabenerna di dieu Nawang Asih. Cedok Nyimas Dewi Nawang Asih nyembah hormat naker bari pokna deui nyarios semu anu dumareundag. Anu mawi anu ainun Gusti ieu teh aya kajantenna nu yakin mata kasungkawa kangge sadayana kaula nun. Aya kajantenna nu tos yakin mata geunyeulng salelembur ear sanagara. Nanging mugia bae Gusti tiasa lanung kandungan lair aisan leuleus jejer liat tali. Atuh tiasa nampi ye cocobi atanapi kajantenan kaula nun Gusti. Geura mangga dangukeun kieu dongengna teh nun Gusti. Parabat atuh didongengkeun sakur kajadian nu tumiba kaden Santiaji jeung ka Nyimas Larasati. Atos nepi ka mangsa ayeuna dua putra raja tos robah wujud jadi satu dan Santiaji jadi monyet, Nyimas Larasati jadi kuya. Tah kitu kakang kaula nun Gusti. Jadi barudak urang teh ayeuna teh tos robah wujud salin jinis janten sato kakang. Kangge salajengna mah manganyangakeun bobot pangayon timang taraju aya di salira kakang. Ngan panuhun ti jisim abdi kade kakang ulah getah sarupateun dina ngoning mayunan ieu masalah. Pokona mah ulah dugi ka ditanasa ieu Nyimas Dewi Nawang Asri katut palaputrana. Eta nu ditedaku jisim abdi mah kakang margi. Burung palung bodo gelo oge ceuk paribasana masih kene anak urang.
buruk-buruk ke papan jati eta teh Kakang numawi kurang kedah diikhtiaran sangkan ieu marurang kalih tiasa damang deui kaulanun cek Nyimas Dewi Nawang Asih mungkas caritaanana bari jiga nu heueuh manehna ngabela ka Larasati jeung ngabela ka nyaeta Santiaji jeung ka Nyimas Dewi Mayang Asri padahal para mitra dina jero hatena matoja iya memang jauh pisan 180 derajat jauhna oge itu di kaler ieu di kidul bibir di kaler hate di kidul bibir di kulon hate di wetan kitu kayaanana Nyimas Dewi Nawang Asih teh jadi si horeng si mana horeng ngan saukur sadiwara keur nutupan talajakna anu goreng kumaha Kangjeng Raja para wargi sadaya lain deui Kangjeng Raja ngajenghokna kanggo Kangjeng Raja barang rengse ngabadungan cariosanana Nyimas Dewi Mayang Asih raraina meuni beugeuneuk lir beusi atah beulem waos kekerot atuh sampean teteh nyerag panangan dipeureub-peureupkeun lajeng sasaurana bari atuh harita teh teu kawawa nahan kakeuheul jeung hawa nafsu anu taya babandinganana ngaso heula para wargi anu mulia ngaso heula ngaso para wargi kaum dangu atuh lain deui kagetna jeung ngajenghokna kanggo Kangjeng Raja barang rengse ngabandungan cariosan Nyimas Dewi Nawang Asih raraina meuni geuneuk lir beusi atah beulem waos kekerot sampean teteh nyerag panangan dipeureub-peureupkeun lajeng sasauran bari teu kawawa nahan kakeuheul jeung hawa nafsu nu taya babandinganana kurang ajar kutan anak kau udah jadi monyet yang kuya nah satu eta nu dua teh nu keur cameot dan nu dimaksud ku carita Nyimas teh yaktos pisan Kakang Prabu nanging mugi sing sadar kana ieu hakayaan Kakang rai mah teu miharep Kakang ngemu hawa nafsu ngumbar amarah teh Kakang ulah dugi kaget asarupateun kelas leuleus jeujeur liat tali dina ngoni mayunan ieu masalah kaulanu wah kurang ajar ngerakeun kieu mangarana Dewi Asih teu sangka nepi ka kieu-kieuna manika karot aya eureuna Kangjeng Raja nya benduna teh Nyimas Dewi Asri sinareng para putra taya nu nyariosa sanaosa kecap oge nu aya mati luanana ayeuna atuh paungku-ungku bari ngumara cisoca kana langsaan harita teh lantaran sieun Kangjeng Raja malikanya jeung watireuna ka Nyimas Nawang Asri katut ka para putrana malah sieun anu tiluan atuh harita teh henteu ditibanan hukuman naon-naon lajeng Ki Patih Kunjaya sasauran bari jeung nyuluhan pangapunten Gusti Ratu jisim abdi bade ngiring jabung tumalapung kaulanung Gusti kadinya rek nyaritakeun naon sabenerna Andika Patih eta Gusti salira yakin baris isin baris wiwirang di kolong catang lantaran baris ear saja jaga ibur salalebur atuh jadi sabibir hiji beja pabeja-beja beja rekam ka mana-mana kunyata salira dikeresakeun kagungan turunan bangsa sato kaulanu tangto sadayana oge kalabat rahayat sareng para raja di luar negeri atuh baris nganaha-naha baris ngabaweleh baris ngajejeleh baris ngancunan baris asaya anu ngaheureyan kuayana Kangjeng Raja kagungan turunan sato buktos namanya sareng kuya bade dikamenakeun harga diri Kangjeng Raja
Upami kajantenan ieu parantos janten sabibir hiji, parantos jadi kacapangan balarea kaula nuhun. Tambah ngagidir tambah keheul kangge Kangjeng Raja mah pangaruh caritaan Kipatih memang nerap ka Kangjeng Raja nu mata kamangkin bendu mangkin keheul anu taya babandinganana. Waduh memang teu salah seeutik oge omongan Andika teh Kipatih. Tetela aing baris wiwirang di kolong catang kieu mah. Cing kudu kumaha tarekahna Pati? Kudu kumaha ngungkulanana ieu kaayan teh Pati? Kaula bere bong-bolongan dan dikawajib mere bong-bolongan ka kaula dinanggonkeun nibanan hiji perkara, dinanggoning mecahkeun hiji perkara model kajadian ayeuna Pati. Ih, ari kanggo jisip abdi mah nyaduka teh teuing kaula nuhun. Eta mah teu langkung salira Gusti. Aya paripaos bobot pangayon timbang taraju aya di Gusti. Nah bade kitu bade kieu oge. Jisip abdi mah sejang iringan wae pangresa salira kaula nuhun. Moal bade ngalalangkungan, moal bade baha, moal bade mungpang kana singsakur putusan ti Kangjeng Gusti kaula nuhun. Manganyangakeun bobot pangayon timbang taraju aya di Kangjeng Gusti kaula nuhun. Bisana kerenyan diwarana Kipatih Kunjaya harita. Kalayan manehna api-api kumaha raja bae. Najan ari dina manahna mah miharep naker. Para putra raja ditelasan. Hari Nyimas Dewi Nawang Asri dihukum nu pohara beratna. Atuh Kangjeng Raja molotot ka Nyimas Dewi Nawang Asri. Nu diteuteup ngeluk tungkul marengan hate anu ancur nyakitu deui monyet kajajaden jeung kuya kajajaden ge teu wani nyarita naon-naon dipolototan ku Kangjeng Rama teh. Malah sigana teh geus sapasrah we rek dikukumaha ge sedengkeun Kangjeng Raja nepi ka gogodeg sababaraha kali. Ku teu nyangka baris meunang wiwirang saperti ayeuna make boga turunan jadi sato segala rupa. Kaula poekeun Pati. Nah make jeung kieu sagala kaayaan teh Pati. Ku teu nyangka sacango buuk. Aya we atuh nasib nu tumiba ka kaula. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Tumangga para wargi urang teraskeun hanca dongeng ukatunda carios nyambung dujuna Panji Wanara. Kangjeng Raja molotot ka Nyimas Dewi Nawang Asri. Nu diteuteup ngeluk tungkul marengan hate anu ancur burak-rakan nyakitu deui. Monyet kajajaden jeung kuya kajajaden. Atuh teu wani nyarita sabada dipolototan mah harita teh kunu jantenna Rama. Kalayan sija geus sumerah rek dikukumaha ge ceuk paribasana rek dibeureum rek dihideung rek disiksik dikunyit-kunyit dicacag diwalang-walang. Manehna mah rek sumerah bae ceuk paribasana para mitra sadaya rek dihukum gantung dibuang tinggi oge. Nepikeun ka gogodeg sedeng Kangjeng Raja gogodeg sababaraha kali. Ku teu nyangka baris meunang wiwirang saperti ayeuna make boga turunan jadi sato sagala rupa. Kaula poekeun Pati. Make jadi kieu sagala kaayaanana Pati. Ku teu sangka geuning. Ampun teuing. Palih dieu nama kedah dijujut kagirangna kaula nuhun. Dipapai atuh kapuhuna. Kitu kaula nuhun margi sahanu terang. Makhluk anu sumping teh. Nuhun. Pokona mah
eta teh luluhurna Nyimas Dewi Nawang Asri upami kitu teh mah panginten tetela sareng yakin yen aya tidituna kaulanu salira kagungan putra muhun anu disebat sekali kagungan putra teh nyaeta kasato ngan turunanana ti tuang rayi sumuhun sanesti salira hartosna mah Nyimas Nawang Asri teh kitu boga turunan kapupuhuna mah kana sato kaulanun Gusti nyata kaula eueuh turunan jadi sato pati nyateuing atuh lamun nya mah Nyimas Nawang Asri sugan aya turunan kitu kurang ajar anak kitu mah atuh Kangjeng Raja kekerot atuh waosna bari teteh nyeragla jeung paneutupna ditujukeun ka Nyimas Nawang Asri bari pokna kedal carita hei Nyai Mas Dewi Nawang Asri kadieu ngaliukna tetep Kangjeng Raja ngebrehkeun sikep nu pinuh ku hawa nafsu kaulanun Gusti Prabu ya jisim abdi kaulanun nada dihapunten anu kasuhun kasalira sumangga bade aya timala naon kaulanun Gusti swanten Nyimas Dewi Manawang Asri meninga keterampir teu kadenge nah baheula aya turunan sato ari Nyimas sok caritakeun lamun aya turunan caritakeun wakcakeun masing balaka samut abdi mah teu aya kaulanun Gusti malih pun bapa ge apanan ti nagri pari-pari beh dituna apanan pun aki teh saurang kiai anu katelah Kiai Ampel Gading kaulanun kitu nu mawi oge Kangjeng Raja manggut sababaraha kali bari ngagerem bangun anu ngalenyepan kana naon nu dikedalkeun ku Nyimas Dewi Nawang Asri ngana kipatiha tu harita teh gancang harita teh nyuluhan da sieun Kangjeng Raja henteu cios nibankeun hukuman ka Nyimas Dewi Nawang Asri katut para putrana kipatih lajeng cumarios kieu geuningan ari gading-gading kitu mah nyatangtos we aya saya aya ieu Gusti aya muhun bau-bau sinuk margi ari anu aya gadingan teh lintang 3 gajah kaulanun sedang ari gajah teh pan sato nu sedih jami gajah mah leres henteu mangga we atuh manaan ku Kangjeng Gusti nu disebat gajah mah sato Kangjeng Gusti bener ge pati bener omongan Andika teh kaula asa diingetan euy cing jempe heula pati kaula rek ngomong heula ka Nyimas Dewi Nawang Asri euy unyuk semanga kaulanun miringan we kana pangarsa salira kaulanun jep kipatih jempe harita teh paramitra bari hatena mah teu sabar hayang manehanana ngabantah kana caritaan-caritaan anu aya patula patalina jeung cenah majarkeun Nyimas Nawang Asri lain turunan sato pon kitu deui manen hayang ngabandungan kumaha sikepna Kangjeng Raja engke nu salajengna ka pihak kenyata Nyimas Dewi Nawang Asri katut ka Santiaji oge ka Larasati Kangjeng Raja harita tetela geus ngaluarkeun keris pusaka nu katelah keris manunggal jangga ieu teh meuni hurung ngempur hurung cahayana atuh saharit matak silo keur anu ningali lain bobohongan eta keris nu disebut manunggal jangga lajeng wesa sauran ngagorowok ka Nyimas Dewi Nawang Asri swandena mutuh mata katorekan lantaran Kangjeng Raja cumarios teh dilimpudan ku hawa nafsu anu kacida pisan ngagugudugna akibat disuluhan ku Kwatih Kunjaya anu memang manehna boga cita-cita
hayang ngancurkeun Nawang Asri jeung anak-anakna. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso. Harita para wargi sadaya, Kangjeng Raja atuh ngagorowo ka Nyimas Dewi Nawang Asri. Urang ajar andika teh Nawang Asri. Nyata pertela ngembang boleh deuleu. Memang andika turunan sato lantaran aki sia tayalian turunan gajah deuleu. Ku kitu narasakeun akibatna sia kurang ajar. Kangjeng Raja harita keneh ngagerakeun panangan anu katuhu anu nyepeng keris pusaka. Maksudna mabade ditubleskeun kana salirana Nyimas Dewi Nawang Asri. Kituna teh bakat tingku era wirang nu taya papadana wireh boga turunan sato. Nu matak ayeuna keneh Nyimas Dewi Nawang Asri rek dipunggal jangga dina gerakan gancang naker. Ari Nyimas Dewi Nawang Asri kalaka sumerah diri, masrahkeun diri badan sakujur, pek wae cenah rek dipunggal jangga oge nyangakeun ka Kangjeng Raja. Aya paribasa nyangakeun beheung teuk-teukeun suku genteng belokeun ti koro-gorokeun. Rela ridho rek dialan nyawa ku Kangjeng Raja. Kajenting paragat nyawa jeung tibatan barisa meunang wiwirang. Kangjeng Raja ngeluh tungkul. Atuh hadiah harita teh para mitra sadaya, manehanana ge encana bisa nubleskeun eta keris. Atuh Nyimas Dewi oge harita pasrah lahir batin. Keur Nyimas Dewi Nawang Asri mah mangsa harita nu baris di alan jawana ku Kangjeng Raja anu ngagunakeun keris pusaka teh. Para wargi anu mulia, sedengkeun Nyimas Nawang Asri sanaos waktos tadi sejabebela ka Nyimas Nawang Asri, ari nyaksian harita mah rek ditubles salirana aku kerisa pusaka bangun anu atoh. Najan ari harita teh rarai nama siganu karunya ngebrehkeun rasa karunya ngerasa watir tapi hatena semua atoh. Hanya ka waktosna kabujeng seet. Rupina dugi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung anu judueuna nyaeta Panji Wanara.